ibu bapak rahimakumullah. Kangjeng Nabi ngadawuh kieu, akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim. Ari jalma nu iman teh nu sampurna nu iman nu sae akhlak. Amin. Akhlak jalma nu iman teh nu paling sae akhlak caroge kaboy. Akhlak bojo kacarong. Disebut eta teh muasyarah bil ma, kudu kacai jadi saleu, kadarat jadi salong, siri banyur ku kadeud, siri simbeuh ku kanya. Nong dikeun dina bae deui. Eta muasyarah numutkeun ajaran ma'ruf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak rahimakumullah, indahna Kangjeng Nabi kabojo teh dina rumah tangga teu masihan beban, teu masihan kabeungbeur. Naon? Cohagna mah Nabi na rumah tangga tara ngagawekeun boy. Ibu-ibu sok digawekeun tara ku salaki. Maknya khawatir teuing jiga di Sukaraja awewe ngarora ka sawah tanur jeung pangarit derep atawa panen, khawatir teuing beungeut kokoloteun kokod raget sasangaleun. Padahal awewe numutkeun ajaran Islam teu aya beban tanggung jawab, kudu dimerdekakeun, kabeh harus ditangani kerja rumah tangga oleh sang suami. Setuju. Insya Allah, eta hebatna ajaran Islam. Subhanallah. Mata Nabi mana rumah tangga teu pernah miwarang damel ka bojo. Anapun bojo bade didamel, tidak boleh dilarang. Subhanallah. Model awewe teu dititah berjamaah salat, ngan lamun rek berjamaah tong dilarang ku carogena. Subhanallah. Hadirin rahimakumullah, mata Kangjeng Nabi ka pasar ku nyalira. Bari Nabi teh bojona lain hiji lain dua salap. Sabara. Ridho caroge ibu sapobojo leuwih teu dihiji. Tah. Kangjeng Nabi ka pasar nyuhun sembako 50 kilo untuk menghidupi sang bojo dan keluar. Malah Kangjeng Nabi bari haheho berkeringat dipegat ku para sahabat jeung murid-muridna. Aduh Rasul sawias wae apa calik wae gambar teu kedah kitu, sawias ku abdi wae ku abdi. Nabi kacaduna tara miwarang damel ka bojo, salapa damel tersebut masih kadada kaduga kumantenna. Subhanallah. Padang Nabi da jiga mesin pananganna teh sok ngisi kan. Sok naon? Ngasur suluh kana habu datang sanaya kompor gas. Nabi gurang goreng, Nabi suyar sayur, Nabi tuktak tetek, Nabi susak siksi, Nabi bulambel, Nabi runas ren. Subah. Terus eta tuangan dihidangkan disangakeun ka bojo. Nabi pimih nanti alihi jadi pelayan bojo. Bojo nakantun nampi tisang caroge. Ibu-ibu pernah dikitu-kitu kesalahin dah. Oh, mannya. Pernah tak? Lemen tak sarwa jengkuring. Oh. Goreng yang buka incu tujuh. Nah, sarwa udah lapan. Bawa dari incu gitu. Tapi kadang tendia demi Allah cat pernah mengejokin bojo kali-kali acat jadi sarwanya. Bapak ibu rahimakumullah. Tos. Itu Kangjeng Nabi. Tabadrun antanu runfa qanuri attai siru wagoni antamis bahus. Subhan. Beres teh Kangjeng Nabi mesean bawa tuang ka bojo, ninggal di bumi ngahunyut sampah. Nabi teu senengeun loba kokotor. Subhan. Mantena maksakeun diri ngarajadi contoh keur urang sadaya. Yakumul baik. Nabi sasap. Tuh. Sasap. Paingan di hari kemudian
sasapu meresian sampah teh bagian daripada iman. Palingan Nabi kerniras aya sahabat nu lelehan ini matan di surga. Ditanya boga manaon? Saur eta jelema di surga ibadah. Bapak ibu-ibu matak Nabi sasap. Aya salam bojo deblek sopat ku Kangjeng Nab. Aya rasukan bojo soe dijahit ku Kangjeng Nab. Aya baju bojo kotor diseuseuh ku Kangjeng Nab. Pala Nabi tarajijian sok sakapeung meresihan celana dalam boj. Ibu-ibu pernah cancut dibersihan ku salaki teu? Bikeun ka bebere ngasih beres ngaji. Meureun ngebecir melalumpatan. Pungan maneh. Pada seneng kana eusina. Suka. Lamun bapak-bapak kerasa meresihan cancut bojo bakal dibere cancut bidadari di akhirat. Oh, nah, dengerin aja bapak-bapak. Bakal diberi naon. Lain cangcut ke ibu, nubau, anu, itu. 1003, cangcut bidah dari mah, apa, bandinganan. Yo, lamun bidah dari wanita surga nu al-hur lain, turun kadunya nyiduh ke lautan sakecerot. Kabeh cai salautan, bakal ke bawah sengit, yang ke bawah amis. Subha. Lamun tong boro-boro salirana anu mucuy cangcutna diparbut. Non. Lamun dunya dijual jeung eusina, dunya dijual jeung eusin. Diduitkeun duitna dipake meuli cangcut bidadari, moal kabeuli awahing kumahalna. Subha. Moal kaarti ku akal, da imah kudu ku iman. Akal bener diakui ku Quran, hidayatul akli, tapi sok mentok kemampuan akal. Betul, harus aya hidayatul din, hidayah agama. Betul. Sok gera, Isra Mi'raj itu harus diimani. Harus apa? Diiman. Teknologi bagaimanapun tepat guna dan canggihnya, sebetulnya baru sebutir pasir di padang Sahara lamun ningal kejadian peristiwa Isra karena eta malain ku akal kudu ku im tos lamun cangcut bidadari dikaluarkeun apa dikadunyakeun ka anginan kabeh alam semesta kebawa seungit matina eta cangcut bidadari nembusna radius jauh mun dileumpangan 500 tahun. Subha. Oh, gera. Lamun cangcut bidadari sapotong ditololkeun kadunya kaanginan, taneuh seungit, leutik leutak seungit, cai seung, lumpur seung. Kabeh bebenda di dunya bakal seung, yukut, batu, keusik, tatangkalan. Kabeh pepelakan ke bawah seungit, paingan di akhirat loba suhada, solihin, siddiqin. Kabita ku mejot, kapelet ku cangcut binadar. Cacak-cacak kana cangcut na. Kamu kana naona? Gila. Kena kusina tuh. Subha. Batak Nabi masuk meresian celana dalam boj. Satu juga. Subha. Kangjeng Nabi tara selingkuh di boj. Nabi tara sumput salin. Eta cenah ngawayuh Nabi bojo leuwih ti dua. Wawartosela kanggo sepuh. Kudu sepuh direstui. Malah dipangmilarian keun anu pipantesan di bawah masa moan. Meni indahnya kayung yun ari nu saleh teu kapalan. Subha. Ibu-ibu bade miluan jiga bojo resuna sepuh. Mangmilarian keun anu bade moal. Gelos ya. Kangjeng Nabi tara selingkuh. Sirina Kangjeng Nabi parantos gaduh bojo dalapan. Beres perang Khaybar nikah ka urang Yahudi Khaybar anak Yahudi nya anom mencrak geulis. Subha. Siti Aisyah, Umi Salamah, Siti Hafsah tapi kan terjadi cemburu tapi akhirnya kecemburuan ti liren. Napa naliren? Akibat nikah ke anak Yahudi sabulan leuwih ratusan orang Yahudi Khaybar yadkhuluna fi dinillahi afwaja berbondong-bondong teken kontrak ucapkan dua kalimat syahadat asup is subha
Oh, jadi ngartos bojo Rasulullah sepuh tetemuru, tecimuru, karena buktina sanes ker kasemangan, tapi pengembangan dakwah Islam, supaya jelma daek beragama jeng daek sholat. Amin, ya Rabbah. Hadirin, mata Nabi tak pernah seling, Nabi tak pernah sumput salin, Nabi tak pernah cinta hianat culas kabaj. Nabi itu pernah temadep karena kahoyang baj. Nabi itu pernah ngebalir tina gerentes ning ati baj. Nabi itu pernah malengos tina hak-hak baj. Nabi itu pernah tepeduli karena keperyogian baj. Nabi tara pernah bohong ka baj. Nabi itu pernah nunun duit dina kopeah tu apal baj. Nabi itu pernah ngarampas karena kehangatan cinta baj. Molong pong irung pengmenanggut. Subhanallah. Maha Nabi ngada hukir. Ayah dosa lamun ku jelema dilanggar, Allah bakal murka tidunya komo di akhir. Maksana kieu? Bakal mere siksa tidunya komo di akhir. Catat. Hiji, anak nu sok calutak jeung campelak ka indung bapa. Awas tah. Eta jelema bakal ateul pait marang jeung pahar, kaluhur moal sirungan ka anak moal akaran. Lamun urang sae ka ibu rama, demi Allah, anak urang bakal hade ka urang. Setuju, setuju, setuju. Insa. Tah, muang ramah abis na hirup mudora ka kolot. Di dunia, komo di akhir. Kadua. Kadua, anu bakal disiksa di dunia teh salaki. Anu sok hianat kaboy. Eta teh sok diberi penyakit racager. Untung napa eh di waktu muda. Tong dibaca-baca teh namanya. Subhanallah. Hadirin, anu dimuliakan Allah. Nah cenah Nabi taruh di muaran damel ka bojo karena bojo aya gawe pameget moal mampu.